Jalaran urang mayunan kana nispu Sa'ban. Panginten wengi aye ayuna dinten enjing. Anu sedengkeun ieu nispu Sa'ban eta ngarupakeun wengian dintenan nu teramat sangat istimewa. Ku urang kedah diisi dilebetan ku warnaning ibadah. Ku rupi-rupi ibadah. Margi ibadah anu dilaksanakeun dina wengian nispu Sa'ban. Ibadah anu dilaksanakeun dina dintenan nispu Sa'ban eta kalintang pisan ageung padilahna, kalintang pisan istimewana, luar biasa. Sahur Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yatlu'ullahu ala khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illal musyrika wal musyahid. Allah subhanahu wa ta'ala eta mintonan ka makhlukna Allah dina wengian satengah tina sasi Sya'ban. Lajeng Allah subhanahu wa ta'ala ngahampunten karena dosa-dosa sadayana makhlukna Allah kecuali jalma anu musyrik sareng musahid. Terang musahid jalmi anu mumusuhan, jalma anu papaseaan eta diiwalkeun. Dina wengian nisfu Sa'ban teh Allah subhanahu wa ta'ala ngubrakeun rahmat ka makhlukna. Allah subhanahu wa ta'ala ngahampunten kena dosa-dosa makhlukna kecuali ayat nu diiwalkeun nyaeta jalma musyrik sareng musahin, jalma nu teu eureun-eureun papaseaan jeung dulur-dulurna sesama muslim deui komo muslim ongkoh dulur saagama leres ayat talian darah ongkoh tatanga ongkoh hantem we teu eureun-eureun sengketa pasea tedaikeun rapi teu cager diiwalkeun nu kitu mah moal dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala nu teu eureun-eureun mumusuhan musuhan sili paseaan mata kadenya pan urang jeung sesama muslim teh dulur. Muslim jeung muslim teh ibarat satu tubuh. Dina kudu silih dukungna, silih bantuna, silih naon tulunganan nana. Leres. Sapa pait sama manis. Leres. Seperjuangan, penderitaan kitu kudu nama ibarat satu tubuh muslim jeung muslim teh geuningan lamun urang katingang halu kapungkur mah aya halunya jempol sampean urang katingang halu pan nu ceurik na mah lain jempol tapi naon soca ngiring nyuruluk ceurik leres. Tarang nepi ka kumaha riut nyut-nyutan kana hate nepi ka nepi teh cenanya tung kana naon teh jantung teh sakabeh awak ngarasakeun naonana nyeri-nyerina leres tuluy setengah badan urang teh ngadongkokeun dongkok ka handap diusapan penuh dengan kasih saya kacida pisan nyaahna
diusapan, dielapan, jempol sampean urang teh di dadah, di naon, di dede, di gulang gaper ku dua panah, panangan diceungceurikan ku dua socak leres teh. Nyandak landong der di popo, di poko, di landongan, tedian, tedian tepan. Tah kitu muslim jeung naon teh? Muslim teh sakedahna lain hantem we teu eureun-eureun papaseaan sengketa ngahana-hana kumaha lamun urang namah teu saruana ngan itu we nu ngamusuhan nu ngahana-hana hana-hanakeun eta mah teu jadi masalah da lain urang anu ngamusuhanana lain urang anu nyieun masalah masalahna leres mohon eta agungna naon wengian nisbu Sa'ban Allah ngubrakeun rahmat Allah ngahampura ka makhlukna anu pendosa karena dosa sahana makhlukna. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam diuningakeun dina hadis, "Idza kana lailatul nisfi min sya'bana faqumu lailaha wasumu naharaha fa innallaha ta'ala yaqul ala min mustaghfirin fa aghfirullah ala min mubtalin fa afiyahu ala min mustarzikin fa arzukahu ala kadza hatta yatlu'ul fajr hatta yatlu'ul fajr." Saur dina hadis di mana-mana tos aya dugi kana uengian satengah tina sasi Sya'ban. Pakumu lailaha maka kudu ngaradeg aranjeun dina uengianana. Uengian nisbu Sya'ban mah entong dipake kerek, entong diangoku, ulem tong dipake sare, tong wakan ngadah dir. Deres. Mohon. Tapi kedah diangok begadang, maksudna begadang teh lain begadang teu para rugu, tapi zikir. Dieusian ku wiridan, dilebetan ku naon, warnaning ibadah istighfar, pepentaan ka Allah ketrukeun sakabeh pangabutuh urang sanggakeun ka saha? Ka Allah. Urang seueur kabutuh teh? Heeh, nu seueur eta teh cicikeun ka Allah. Entong kababaturan. Da babaturan mah teu bisa naonan. Nulungan nya. Cek urang teh kababaturan. Teteh, abdi mah tos saminggu ieu. Repot. Dipawon teh kacida pisan untung dapur masih keneh ngebul sabab si Akang teu tiasa angkat ka Jakarta. Leres. Buntu pausahaanana ku sabab aya Corona gitu leres. Diliburkeun di perusahaanana bari teu dipasihan tunjangan upama teh mah kitu. Paling oge meureunan ceuk babaturan urang teh teteh sarua abdi oge kitu. Caroge abdi ge sami nyaeta liren pada melanana untuk sementara duka sampai ka iraha. Aya tunjangan geuningan encan wae ting bakal kabagian ting moal. Kitu leres teh. Heeh, bebeja ka saha mah. Bebeja ka jelema mah, bebeja ka babaturan mah, can puguh bisa ngabantu, can puguh bisa nulungan. Kadang-kadang sarua pada-pada curhat, kurang curhat ka manehna. Manehna curhat deui ka urang sarua sami sareng.
tah kabutuh urang teh sanggakeun ka Allah. Leres. Ulah menta ka tatangga, ulah menta ka itu ka dieu pancekolot oge geuningan menta mah kudu ka nu boga dan teu boga mah sanajan beri hayang mere oge da eueuh naon heunana. Bereunana. Jadi urang menta teh kudu ka nu boga nya eta ka Allah Subhanahu wa ta'ala gudang sagala rupa anu bisa nyumponan kana pangabutuhur urang anu sakuduna dicicikeun urang pangabutuh teh ka saha ka Allah Subhanahu wa ta'ala tamangga dina wengian nisbu Sa'ban katrukeun sakabeh naon angan-angan urang, harapan urang, cita-cita urang, sanggakeun ka Allah. Leres. Leres. Istighfar heula. Minta pangampura heula, melas melis heula ka Allah. Geus istighfar teu kaitung. Wiridan, dikir, maos naon, Al-Qur'an, sabada salat tahajud teh. Karakter sanggakeun segala rupa pangabutuh urang ka saha ka Allah. Margi saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fa inna Allah taala yaqul dina wengian nisfu Sa'ban teh Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ala min mustagfirin fa'gfirullah. Ingat, sahawai jal manu menta pangampura ka kami, maka kami ngahampura kaya tajal jalma. Ala min mubtalin fa'afiyahu. Sahabai jalma anu dicoba menang musibah. Diangkat naonana musibahna. Sahabai jalma anu kakeunaan ku panyakit, maka dileungitkeun sakabeh panyakitna. Sahabae nu kakeunaan ku wabah dina waktos ayeuna naon tea. Leres. Diicahkeun naonana wabahna. Ala min mubtalin fa'afiyahu. Leres. Leres. Sahabae inget. Sahabae jama anu kakeunaan ku musibah kubalahi. Ku wabah maka dileungitkeun ku Allah naonana wabahna musibahna cocobana panyakitna awakna ku Allah disehatkeun nuunjukan maka Allah nu nyalindung maka Allah nu nyuhungkeun maka Allah hoyong dinaonkeun didamangkeun hoyong dijaga hoyong diraksa hoyong dibebaskeun tina eta wabah. Jadi kesempatannya Bu leres. Pan urang teh alim panginten engke dongkapna sasih Ramadan taraweh teh sampai ka di mana di bumi karaos kusim kuring upami kasiangan tos angkat-angkatan ti mana ti meni leres teh kabujeng berjamaah taraweh di masjid di bumi mah hese susah sorangan mah nyalira mah eueuh batur leres. Benten sareng di masjid mah kacanak semangat ku anu sane aya kieu pirah ku batur bisa urang teu naon teu bisa ka bawah ku babaturan leres dari bumi mah bubujeng kitu leres. Mudah-mudahan sing enggal diangkat ieu wabah. Sing engkal dicalkeun ieu wabah. Jumah sing ngawitan deui sadayana, urang sing tiasa salat tarawih berjamaah di masjid. Amin. Nya Bu. Nya da sedih atuh. Leres. Nya ari bade jumaah seueur. Tamu ti ditu ti dieu di masjid mana mah. Kota mah, masjid sisi, jalan mah, teterang. Pan urang kudu ngajaga jarak teh ya. Da bisi urang nularkeun ka batur, atanapi batur nularkeun ka saha? Ka urang, leres. Sampai ka
berjamaah teh ngungsi pan di film murah nu aya jumaah teh di perkotaan mah seueur tamu ti ditu ti dieu leres teu aya bahkan jumaah teh aya nu ngajaga jarak sagala rupa pan kitu nya repot repot leres ieu luar biasa cocobana ka cida leres bu mohon jalmi teh di naon isolasi nya sadayana nya mohon aduh ah mudah-mudahan we sing tiasa sing enggal ical sing enggal normal sing tiasa jumah deui nya da salagina masih keneh aya mah tang tos pan kedah ngajaga keselamatan jiwanya leres mohon ngadoa teras secara dohirnya eta secara batinnya ngajaga dohir urang oge kedah teras gitu lain hartina sieun sanes hartosna si apa ada sieun mah kudu usaha wungkul ku Allah wungkulnya tapi urang teh kudu ati-ati kudu tarapti bisi urang kena nepakeun ka batur pan kitu atanapi sawaler sawalerna sieun ulah ati-ati make kedah tak ieu kesempatan wengian ayeuna wengian ayeuna kesempatan saur Allah ala min mubtalin fa naon aafiyahu ingat sahawai jalma anu keur dinaon dicoba unjukan ka Allah Subhanahu wa taala maka ku Allah diicalkeun naonana cocobana nu kakeunaan ku bencana nu kakeunaan ku wabah sagala rupa panyakit ku Allah diangkat sagala rupi naonana panyakit panyakitna amin mangga laksanakeun wengi ayeuna nya muhun ieu tina naon tina hadis ala min mustarzikin inget sahabai jalma anu menta rizki ka saha ka Allah fa arzukahu maka kami ngarizkian ka eta jal ka eta jalma menta rizki moal dinaonkeun dihesekeun moal dikoret dikoretkeun dikubrakeun ala kadza hatta yatlu al fajr. Ingat, nu mentah naon bae, mentah segala, segala rupa pangabutuh, pangabutuh, pangabutuh. Urang ka Allah Subhanahu Wa Taala dina wengian setengah tina sasi naon. Sya'ban ku Allah dinaonan, dicumponan. Wallah ditataan segala rupa pangabutuh teh. Mentah iyo di naon, pasihan. Mentah naon wae oge ku Allah dipasihan nu direkeskeun nu disanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala nu diunjukeun ka Allah Subhanahu wa taala dina wengian satengah dina sasi Sya'ban siangna kedah dianggo naon sae nama janten siang wengi nya nisbu Sya'ban teh dianggo ibadah. Oke diuningakeun dina hadis katampi ti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man ahya lailatal idi wa lailatan nisfi min sya'bana lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Sahabat jalma anu ngahirupkeun dina wengian boboran boboran teh dianggo ibadah geuninganannya. Nah boboran fitrah atanapi boboran ada osok takbir mursal leres sawengi pan oge ngahirupkeun kana wengian satengah tina sasi Sya'ban mangka ku Allah dihirupkeun hatena dina poénan mararawat naon pirang-pirang hate batur mah geus teu boga naon hate kitu nih. Jelema teh nu bedegong menya. Si eta mah eueuh naonan. Penting kitu nih nya.
Geus paeh naonna hatena teu boga naon. Tajalma nu sok ngahirupkeun kana Idul Fitri. Wengian Idul Adha, wengian nisfu Syaban, hatena moal naon? Moal ma, moal ma. Gegepaenya hordeng. Lajeng diuningakeun dina hadis Malaikat Jibril alaihi salam sumping ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saur Malaikat Jibril teh, Bashir ummataka fa innallaha ta'ala ghafara li jami'i ummatika man la yushriku bihi syai'a. Man la yushriku bihi syai'a. Gusti Rasul Muhammad mangga wartoskeun kabar gembira ti Allah Subhanahu wa taala ka umat-umat salira bahwa Allah Subhanahu wa taala eta ngahampura ka sakabeh umat salira salian ti jalma anu musyrik ngarejengkeun kapercayaan ka Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ibu diuningakeun dina hikayat Nabi Isa alaihi salam kantos anjeuna ngalangkung ka hiji bukit. Dina eta bukit Nabi Isa ningali hiji batu anu hejo nu kacida pisan indah-indahna. Bakating ku indah-indahna Nabi Musa tertegun. Ngaraos aneh, ngaraos heran, ngaraos kaget. Dikurilingan ku Nabi Isa teh bari berdecak kagum Nabi Isa. Leres. Keur kagum-kagum kitu kana eta batu Allah Subhanahu wa taala masihan wahyu sumping malaikat Jibril. Isa saur malaikat Jibril teh, Gusti, nah salira hoyong ningal anu leuwih aneh, nu leuwih model tibatan ieu bat, ieu batu. Kantenan we hoyong mah saur Nabi Isa teh, pek teh ujug-ujug dina luhur eta batu teh katinggal hiji sepuh anu keur ibadah bari nyepeng kana iteuk anu hejo. Nabi Isa kaget luar biasa. Ceuk eta sepuh teh di payuneunana aya anggur anu meuh peuy, leubeut. Ceuk eta sepuh ieu anggur teh rezeki bekel kanggo ibadah sim abdi. Saur Nabi Isa salira ibadah teh tos sabaraha taun. Saur eta sepuh tos 40.000 atos 4.000 taun ceuk eta sepuh teh. Kumaha saur Nabi Isa? Saur Nabi Isa dina manahna Allah moal ngadamel hiji makhluk nu leuwih naon? Utama tibatan ibadahna ieu sepuh. Ari pek teh Allah Subhanahu wa taala ngadauh saur Allah Isa sahabat jalma anu ngalaksanakeun salat 2 rakaat dina satengah dina sasi Sa'ban.